وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأخيار سيدنا محمد المختار الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضال اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Hancanan surat Al-A'raf ayat ke-8. Hanca tafsir surat Al-A'raf ayat ke-8. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Wal waznu jeung ari timbangan, wal waznu jeung ari timbangan, lil a'mali pikeun sapirang-pirang amal, lil a'mali pikeun sapirang-pirang amal, auli sahaifiha atawa pikeun pirang-pirang lembaran itu amal, auli sahaifiha atawa pikeun pirang-pirang lembar itu amal, pikeun sapirang-pirang lembaran amal, pikeun sapirang-pirang lembaran catatan itu amal, pikeun sapirang-pirang lembaran catatan itu amal, auli sahaifiha atawa pikeun sapirang-pirang lembaran catatan itu amal, atawa pikeun sapirang-pirang auli sahaifiha atawa pikeun sapirang-pirang lembaran catatan itu amal, bimizanin kalawan timbangan bimizanin kalawan timbangan, lahu eta tetep pikeun itu mizan, lahu eta tetep pikeun itu mizan lisanun arileta Wakifatani Yang dua mangkok Wakifatani Kama sakumaha keterangan Waroda Anuges datang etama Waroda anuges datang etama Fi hadis Kainun Eta anu ayah Yauma idin Dina poe harita Yauma idin dina
poe harita. Ayau masuali. Tegesna poe patakonan. Ayau masuali. Tegesna poe patakonan. Al madzkuri. Anu geus ditutur. Al madzkuri. Anu geus ditutur. Wahua. Jeung ari eta yaum mawa jeung ari eta yaum yaumul qiyamati eta poe kiamat yaumul qiyamati Al-haqqu anuhaq Al-adlu Tegesna anu adil Al-adlu tegesna anu adil Sifatul waznu Hari lafad al-haqqu eta sifatna lafad al-wal-waznu Hari lafad al-haqqu eta sifatna al-waznu Sifatul waznu ni aris al-adlu al-haqqu sifatna eta waznu faman maka ari sing sahajalma faman maka ari sing sahajalma sakulat anu berat sakulat anu berat naon mawazinuhu sapirang-pirang timbanganana eta man naon mawazinuhu sapirang-pirang timbanganana eta man Bil hasanati Kusapirang-pirang kahadean Bil hasanati kusapirang-pirang kahadean Faulaika Eta maka ari itu maran teman Faulaika eta maka ari itu maran teman Hum ulaik Al-muflihuna Eta sapirang-pirang anu baragja Al-muflihuna Eta sapirang-pirang anu baragja Al-faizuna Pirang-pirang anu beruntung Al-faizuna. Waman Jeung ari jalma Waman jeung ari jalma Khofat Anu ringan Khofat anu ringan Naon mawazinuhu Sapirang-pirang timbangan itu man Naon mawazinuhu sapirang-pirang timbangan itu man Bisayiati Pinuhku sapirang-pirang kagorengan Bisayiati pinuhku sapirang-pirang kagorengan Faulaika Makari itu maranehna Faulaika makari itu maranehna Alladzina Eta sapirang-pirang anu Alladzina. Khasiru Ngarugikeun maranehna alladzina Khasiru ngarugikeun maranehna alladzina Angfusahum Kana diri-diri maranehna Angfusahum kana diri-diri maranehna Bitasiriha Kungajadikeun kana eta angfus Bitasiriha. Ilan nari Kana naraka Ilan nari Kana naraka
Bima kanu sebab aya maranehanana bima kanu ku sebab aya maranehanana bi ayatina kana sapirang-pirang ayat kami bi ayatina kana sapirang-pirang ayat kami yaulimuna zalim maranehanana yadlimuna zalim maranehanana yajahaduna tegesna nampik maranehanana yajahaduna tegesna nampik maranehanana walaqad mannakum Walaqad makannakum yang istu teman-teman geus nyakamakamakeun kami Allah kamarane walaqad makannakum yang istu teman-teman geus nyakamakeun geus Allah kami Allah kamarane nyakamakamakeun Ya Bani Adam Fil Ardi Di Bumi Wajalna Jenggis ngejadikan kami Allah Wajalna jenggis ngejadikan kami Allah Lakum bikin marane kabe Fiha Dieta ardu Fiha Ma'ayisha Kana sapirang-pirang Kahirupan Ma'ayisha Kana sapirang-pirang kahirupan Kana sapirang-pirang kahuripan Ma'ayisha Kana sapirang-pirang kahuripan Bil ya'i Lafad ma'ayis Kalawan makaya Asbaban Tegesna sapirang-pirang sabab Asbaban Tegesna sapirang-pirang sabab Ta'ishuna Anuhirup maraneh kabeh Ta'ishuna Anuhirup maraneh kabeh Biha Ku itu ma'ayish biha ku itu ma'ayish Jam'u ma'ishatin Ari lafad ma'ayish eta jama'na lafad ma'ishah Qalilamma Saeutik pisan Ditakidil qillati Arima eta pikeun nguatan makna saeutik Litakidil qillati arima eta pikeun nguatan lafaz nguatan saeutik Tashkuruna Syukur maraneh kabeh Tashkuruna Ala dhalika Kana itu madhkur Ala dhalika Walaqad khalaqnakum Yang istu teman-teman Ges nyiptakan kami Allah kamaraneh
Yang itu teman-teman guys nyiptakan kami Allah kamarane walaqad khalaqnakum jeung itu teman-teman guys nyiptakan kami Allah kamarane ai abakum ai abakum tegasna ka bapa marane tegasna ka bapa marane ai abakum tegasna ka bapa marane adama adama tegasna kanjeng nabi adam alaihi salam tegasna kanjeng nabi adam alaihi salam adama tegasna alaihi salam summa sawarnakum maka kari-kari ngarupakeun kami Allah kamarane maka kari-kari ngarupakeun kami Allah kamarane summa sawarnakum maka kari-kari ngarupakeun kami Allah kamarane sawarnahu dadah summa sawarnahu kum ai sawarna huwa antum eta tulian anak sukanya asa atosna heeh ai sawarna hu hu ai sawarnahu ai sawarnahu tegasna ngarupakeun kami ka itu Adam tegasna ngarupakeun kami ka nabi ka itu Adam ai sawarnahu tegasna ngarupakeun kami ka itu Adam wa antum sedengkeun ari marane sedengkeun ari marane wa antum sedengkeun ari marane fi zahrihi eta aya dina tonggongna nabi adam eta aya dina tonggongna nabi adam fi zahrihi eta aya di tonggongna nabi adam lam yak summa qulna maka kari-kari ngadawuh kami Allah maka kari-kari ngadawuh kami Allah summa qulna maka kari-kari ngadawuh kami Allah lil malaikati kapara malaikat lil malaikati kapara malaikat usjudu usjudu usarujud maraneh malaikat usarujud maraneh malaikat usjudu kudusarujud maraneh malaikat li adama kanjeng nabi adam kanjeng nabi adam adama ka kanjeng nabi adam sujudatahiyyatin kalawan sujud penghormatan sujudatahiyyatin kalawan sujud penghormatan bil inhinai kudongko bil inhinai kudongko fasajadu maka sarujud aranjeuna malaikat fasajadu maka sarujud aranjeuna malaikat illa iblisa angin iblis illa iblisa angin iblis abal jinni karuhuna jin abal jinni karuhuna jin kana geus aya eta iblis kana geus aya eta iblis bainal malaikati eta tetap di antara para malaikat bainal malaikati eta tetap di antara para malaikat lam yakun ta'ayya eta iblis lam yakun henta aya eta iblis Minas sajidina eta tetap tisa pirang-pirang anu sujud Minas sajidina eta tetap tisa pirang-pirang anu sujud Qala ta'ala Ngadawuh Allah Ta'ala Qala ta'ala Ngadawuh Allah Ta'ala Ma'arinaon Ma'arinaon
mana'aka, mana'aka, nyegah eta maka anjeun, nyegah eta maka anjeun, mana'aka nyegah eta maka anjeun, Allah tasjuda, Allah tasjuda, Allah, Allah, Zaidatun, Zaidatun, Arilamna, Arilam alifna eta Zaidah, Arilam alifna eta Zaidah, Allah Zaidatun, Arilam alifna eta Zaidah, Allah tasjuda, Allah tasjuda, Tanah sujud anjeun, Tanah sujud anjeun, Allah tasjuda. Idhina amartuka, idhina amartuka, nalika marentahkeun kami ka anjeun, nalika marentahkeun kami ka anjeun, idhina amartuka, nalika marentahkeun kami ka anjeun, qala, qala, ngomong eta iblis, ngomong eta iblis, qala, ngomong eta iblis, ana, ana, ari abdi, ari abdi, ana ari abdi, khairun, khairun, eta anu leuwih alus, eta anu leuwih alus, khairun, eta anu leuwih alus, minhu, minhu, tibatan Nabi Adam, tibatan Nabi Adam, minhu, tibatan Nabi Adam, khalaqtani, khalaqtani, parantos nyiptakeun Gusti ka abdi, parantos nyiptakeun Gusti ka abdi, khalaqtani, parantos nyiptakeun Gusti ka abdi, minnarin, minnarin, tinaseuna, tinaseuna, minnarin, tinaseuna, wa khalaqtahu, wa khalaqtahu, sareng parantos nyiptakeun Gusti ka Nabi Adam, sareng parantos nyiptakeun Gusti ka Nabi Adam, wa khalaqtahu, sareng parantos nyiptakeun Gusti ka Nabi Adam, min tinin, min tinin, tina taneuh, tina taneuh, min tinin, tina taneuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain wa la haula wa la quwwata illa billahi la hawla wa la quwwata illa billahi al azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Surat Al-A'raf ayat ke-8 menerangkan nerangkeun mengenai timbangan amal. Dina sawarehna aqidah ahlus sunnah wal jamaah nyaeta ngimankeun beriatiqad bahwasanya nanti pada hari kiamat akan ada penimbangan amal. Eta teh aqidah ahlus sunnah wal jamaah anu ku urang kudu diimankeun nya. Iman kana perkara anu gaib, iman kana perkara anu didugikeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antawisna nyaeta ngimankeun kana ayana penimbangan amal. Timbangan amal jaga di akhirat dina poe kiamat teh amal-amal urang teh bakal ditimbang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, timbanganana teh loba ku kahadean, berat ku kahadean, atawa timbanganana teh pinuh ku kagorengan. Di mana-mana loba ku kahadean, pinuh ku kahadean, humul muflihun al-faizun. Sebaliknya di mana-mana ringan tina kahadean, berat ku kagorengan. Faulaika alladzina khasiru anfusahum bitasyiriha ilan nar. Maranehanana jalma-jalma anu ngarugikeun kana diri-diri maranehanana kusabab ngajadikeun diri-dirina asup kana neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Bima kanu bi ayatina yadhlimun. Wal waznu ari timbangan. Lil amali pikeun sapirang-pirang amal. Jadi amal urang teh bakal ditimbang katanya. Loba mana kahadeanana atawa loba keneh kagorenganana kudu ditimbang. Memeh ditimbang jaga di akhirat
ayeuna kudu ditimbang di dun auli sahaifiha atawa pikeun sapirang-pirang lembaran catatan amalna eta pikeun sapirang-pirang lembaran catatan eta amal gitu. Bimizanin kalawang timbangan lahu anu eta tetepikeun eta mizan teh lisan aya letahan waqifatan jeung dua mangkok kama waroda fi haditsin. Kainun yaumaidin yaumas su'ali yakni pada yang telah berada itu yaitu timbangan pada hari itu yaitu pada hari patakonan nyata poean ditanya ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dipake naon eta umur dipake naon eta kesehatan dipake naon eta harta di mana eta harta diinfakkeun di mana eta harta. Yauma idzin an surat eta teh at-takatsur alhaakum at-takatsur hatta zultumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla la ta'lamuna 'ilmal yaqin la tarawunnal thumma la tarawunnaha aynal yaqin thumma la tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Segala sakabehna kanikmatan bakal ditakonan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, dimintai pertanggungan jawaban ya. Lain dimintai pertanggungan jawaban pagawean 5 tahun lamun anggota dewan makan gitu. Aya pertanggungan jawaban anggaranana dipake naon wae kitunya. Anggota dewan diurang di dunia mah 5 tahun sakali. Ieu mah ieu ku Gusti Allah bakal ditanyakeun sakabeh nikmat. Wa huari itu poe teh eta poe mul kiamati eta poe kiamat ya. Yaitu orang kudu iman, kudu ngimankeun karena ayana timbangan amal. Samemeh orang ditimbang ku Gusti Allah amal-amal orang, para ulama, para antos nguningakeun ka orang, memberikan pelajaran ngabekelan ka orang di antawisna nyaeta Imam Ibnu Ruslan dina kitab Zubadna. Ada barudak. Buka Khatimatul Zubad fit tasawuf. Khatimatul Zubad fit tasawuf. Aya apa? Kitab Nadzoman Buya. Kitab Nadzirina Kitab Nadzom aya Khatimatun fi ilmi tasawuf. Kitab Zubad. Halaman sabaraha? Halaman 82. 82 halaman 82. Wazin bi eta wazin bi hukmi syar'i kull khatirin aya wah. Oh. Halaman 84 jajaran kaopat di luhur halaman 84 halaman 84 jajaran kaopat di luhur syairanana wazin sok baca babarengan bihukmi syar'i kulla khatirin ma'murahu falbadiri timbang tilu kali wazin Sirin,
yakun ma'amuh rahu fa'badih wa'azin bihukmin syar'i tiri sakur khatiri praktong ketiri timbaku hukum syarasakur khatiri kenyata tong ketirin kuhukum syarasakur tiri nalika prak tong ketiri terus nanti waswasata syaitani fa innahu amrun minar rahmani syaitani fa'i wazin bihukmi syar'i kulla khatirin fa'in yakfa'i yakun ma'murahu fabadiri wazin timbang ku hukum syara sakur khatiri terus nalikanya tak sae prak tong ketirinya eta teh diantawis nauloman zubat dina tungtungna khatimah zubat dina ilmu tasawuf nerangkeun malaparin uninga ka urang wazin timbang kumane bihukum syar'i kalawan hukum syara setiap urang rek ngalakonan hiji perkara kudu ditimbang heula ku hukum syara hukum syariat agama ieu teh pagawean teh kumaha ceuk hukum syariat agama na teh nah wajib nah sunat, nah haram, nah makruh atau mubah, gitu. Lamun teu ditimbang ku hukum syara, engke pagedruk. Migawe anu sunat, ninggalkeun anu wajib. Migawe anu haram, karena teu apal, teu ditimbang heula, tanya. Lamun teu ditimbang ku hukum syara engke bakal cilaka. Wazin mi hukum syar'i kullu khatirin fa iyyakun ma'murahu kumaha ieu teh parentah Allah naon parentah Allah teh migawe alus ka papada makhluk Allah. Lamun nyata eta teh geus jata geus jelas parentah Allah prak buru-buru pigawe tong ketiri, tong hariwang, tong mang-mang, gitu. Mantapkeun, gaskeun. Naon ieu teh rek ngaji parduain. Buru-buru laksana
tong mang mang tong tong ragu-ragu. Sabab naon? Sabab eta mah geus jelas-jelas parentah di Gusti Allah. Fahinnahu fala takhaf wala takhaf waswasata syaitani fa innahu amrun minar rahmani. Lamun geus jelas nyata mah eta parentah Allah, tong sieun tong waswas ku goda setan. Ieu teh rek ngaji, ngaji entong nya. Ieu teh rek hadir karena pangaosan, pangaosan mingguan, pangaosan harian. Datang entongnya gitu. Ulah mang-mang deui sabab naon geus jelas eta mah perintah Gusti Allah. Ieu teh rek bebersih, ieu teh rek ngabantuan, ieu teh rek sedekah gitu. Ulah mang-mang sabab eta teh geus jelas-jelas perintah Allah Subhanahu wa taala gitu. Kudu ditimbang heula. Wazin bihukmi syar'i kullu khatiri fa iyyakun ma'muruhu fa badiri. Hukum syar'ate aya sabrihiji. Ahkamu syar'illahi sab'un tuksamu al-fardu wal mandubu wal muharramu warabi'ul makruhu summa ubih wasadisul batilu waqtim bisahih. Ayat 7 cek kitab Zubat Ma ayat 7 hukum syarat ayat 7 ahkam syar illahi sab untuk samu al fardu wal mandubu wal muharramu rabiul makruh thumma ma ubih wasadisul batilu waqtim bis sahih. Ya, kudu apal tah hukum syarat teh haram, halal, wajib, sunat, makruh, mubah, soheh atau batal itu. Wal waznu yauma idzinil yauma idzinil haqqu faman thaqulat mawazinuhu bil hasanati faulaika humul muflihun al faizun. Jelma anu pinuh timbanganana ku kahadean eta jelma-jelma anu beruntung, jelma-jelma anu baragja. Mudah-mudahan timbangan amal urang pinuh ku kasayan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Urang datang rebun-rebun isuk-isuk ka pangaosan eta teh di antara wisna pikeunaon. Pikir minuhan timbangan orang ku kasayan. Ya. Dawuhan para ulama jelma dina poe kiamat ka bagi tilu bagian ka hiji jelma muttaqun. Nyaeta anu jelma jalmi-jalmi anu bener-bener takwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Teu boga dosa besar, teu boga dosa teboga dosa besar henteu ngabogaduhan teu migawe kana dosa-dosa besar. Eta jalma muttaqun bener-bener takwa ka Gusti Allah. Kumaha dosa-dosa leutikna? Di mana-mana dosa gede dijauhan, dosa leutik jadi dihapus. Dawuhan Gusti Allah Subhanahu wa taala, bismillahirrahmanirrahim. Ing tajtanibu kabairomatun hauna anhu nukaffir ankum sayyiatikum. Ya. Di mana-mana maraneh ngajauhan karena sapirang-pirang dosa anu dilarangku kami, maka kami bakal ngiparatan karena dosa-dosa leutik. Aya dosa gede, aya dosa leutik? Aya. Ku dina ku Imam Ghazali tos diterangkan dina kitab Ihya kubuya sepuh parantos di nalomkeun. Apa keneh barudak? Sok. Hari dosa leutik. Eta mah dosa leutik jadi dosa gede. Lain mah ya kabair. Dosa gede apal teh? Oh, can katalar sanajanya. Di antawisna oge okay, buya sepuh teh ngadomkeun nyundakeun kitab al-kabair.
kitab kabair teh nerangkeun dosa-dosa gede. Aya sabarujih dosa gede teh dina kabair teh? Aya 70 dosa ageung. Da kurang eta kudu diimeutan. Dina nazam Buya halaman sabaraha? Kitabul Kabair. Aya eta tah. Ya. Kahiji, halaman kahiji. Kudu diapalkeun, kudu diimutan, bisi urang migawe karena dosa gede. Cing sok baca, Kubismillah kita biyadikawitan. Hasilna kamangfaatan. Hasilna mungkin-mungkin. Diwawong kajung yuna. Junjunan diistimewakeun wih Muhammad nya ka umatna aindung bapana sahabat ka Tumut sadayana umat Nabi terutama kabaraya wireh kamari sabaka jinya sakita bol kabair dua at-tawabin anu lilir pikir kitab ku pribadas haji Yahya dina tahun sewu tun sanga-sanga wangi sanga kahiji diraret-reret lak dibaliknya lecap kapelet Allah nodaek ngajauhan karena dosa datang tupisan dosa laletik di kifaratan pura dosa Allah
hendak kalipet bilangan anak iji hijina pasti kita bersama seorang kuburan yang kurang bayan terwita haya bukti tunang bilangan dosa mungkede orang bulu jadi lamun jelema hayang jelema jadi jelema anu takwa ulah migawe kana dosa-dosa ageng. Jelema-jelema anu takwa bener-bener takwa ka Gusti Allah teu migawe kana dosa-dosa gede. Lamun teu apal naon dosa gede sabari hiji bilanganna kira-kira na jadi muttaqun moal. Lamun teu apal kana juga na dosa-dosa gede kira-kirana jadi bener, jadi jalma anu benar-benar takwa henteu sebab naon sebab teu apal dosa gede na geus sabar hiji lamun teu apal kira-kirana migawe moal nya migawe da teu apal atuh ha teu apal eta dosa gede dikeureuyeuh we kitu nya henteu migawe dosa gede ngan ngeureuyeuh karena dosa leutik. Dosa gede ditinggalkan dosa profi dosa dosa kita dulu ya ada genahan gitu nya genahan dosa letik teh dikereya akhirnya jadi dosa gede kubuya parantos dijelaskan oke tak nah apa kena berdak apa atau ada ponok ah kita kudu diapalkan kita al-kabair al-kabair itu kudu di ditalar tuluy disimpen dina hate urang ulah miga saulah sampai dipigawe 7 perkara ieu 70 perkara ieu kahiji jeung samakeun Allah jeung nulian kadua maehan katilu nyihir kaopat dan seterusnya sakumaha anu aya dina kitab Nadzoman gitu loba keneh ajianeun teh nya seueur keneh seueur pisan jadeun. Deh, intina mah ngentawe ulah eureun ngaji ulah liren ngaos ulah liren nyumpingan majelis-majelis ilmu lamun eureun we geus ngarasa bener bageur wah cilaka jadi iblis kan. Sebab naon geus ngarasa bener geus ngarasa pangbenerna geus ngarasa panggetolna ah da urang nu geus getol ngaji naon ge teu kudu lah ngapoe ngaji eunah minggu ngaji deui Senin ngaji deui aduh. Kahijina jalma-jalma anu muttaqun dina poe kiamat teh manusia terbagi tiga golongan kahijina jalma-jalma anu bener-bener takwa ka Gusti Allah la kabairu lahum maranehanna teu boga dosa gede sama sekali kaduana jalma mukhlitun jalma anu nyampurkeun amal hade jeung amal goreng kai katiluna kufarun jalma-jalma anu teu iman ka Gusti Allah jalma-jalma anu mautna kafir teu iman ka Gusti Allah otomatis
langsung ka neraka. Langgeng dina neraka. Kumaha jalma al-mukhlitun? Salat dikeureuyeuh, ngagibah batur dikeureuyeuh, ya. Ngaji dikeureuyeuh, ngahina batur gitu. Sedekah dikeureuyeuh, ngagonggorokan dikeureuyeuh. Ningali anu haram dikeureuyeuh, tapi ngeureuyeuh istighfar tapi ditinggali deui nu haram teh. Istighfar tapi dilakonan deui nu teu meunang teh. Da eta jelema anu nyampurkeun kahadean jeung kagorengan. Saha nu kitu? Urang. Urang mah biasana loba pisan urang mah lain batur urang nya. Lain batur saha urang terkadangan lain terkadangan lobana kitu. Sok dicampurkeun kahadean jeung kagorengan teh gitu. Di mana-mana hayang selamat jaga di akhirat maka buru-buru non ditambalan kagorengan urang ku kahade kadan ittaqillah haitsu makunta wa atbi sayyatal hasanata tamhuha. Dauhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kudu takwa anjeun ka Gusti Allah haitsu makunta di mana wae anjeun. Wa atbi sayyatal hasanata di mana-mana maneh geus doraka buru-buru tobat. Tambalan ku kahadean migawe kasaean tamhuha. Maka bakal ngahapus eta hasanat kana eta sayiat ya. Masyaallah. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladzina khasiru anfusahum bitasyiriha ilan nar bima kanu bi ayatina yadhlimun. Kusabab maranehanna jalma-jalma kana ayat-ayatna Allah yadhlimuna dzalim yajhaduna tegasna nampik. Walaqad manna walaqad makkannakum jeung istu teman-teman geus nyakamakeun kami Allah kamarane he anak Adam he manusia fil ardi di muka bumi. Gusti Allah geus mere kasempetan ka urang di muka bumi. Alhamdulillah urang dibere kanikmatan ku Gusti Allah. Dibere hirup ku Gusti Allah Subhanahu dibere hirup di alam dunia teh ngarah naon? Ieu dunia teh tempat naon? Tempat ibadah ka Gusti Allah. Ari di akhirat bisa ibadah moal. Moal tuh. Matak ayeuna di dunia. Ad-dunya mazra'ah. Dunia teh tempat bercocok tanam, tempat bertani. Iraha metik hasilna? Engke di akhirat. Walaqad makannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'isha. Jeung kami Allah geus ngajadikeun pikeun marana di dalam dunia teh karena sebab-sebab kahuripan. Berjalan kehidupan ini ku Gusti Allah parantos diciptakeun, parantos disadiakeun pikeun urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Asbaban ta'isuna biha. Gusti Allah geus nyadiakeun di alam dunia sebab-sebab anu maraneh bisa hirup di alam dunia. Saur Gusti Allah, qalilam ma tasykurun, seutik pisan jelma-jelma anu syukur ka Gusti Allah karena itu nikmat. Padahal sakabehna anu aya di alam dunia teh eta nikmat ti Gusti Allah. Diberi nikmat hirup, diberi nikmat bisa ngarenghap, diberi nikmat itu iya. Tapi saeutik pisan anu syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang teh kudu syukurnya. Sebab ku Gusti Allah geus dibere mang pirang-pirang rupi-rupi kanikmatan anu jadi sabab urang hirup di alam dunia, anu jadi sabab urang bisa ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di urang mah di Indonesia di negara tropis.
melak non melak pare oge pepelakan oge ngan saukur ditancepkeun langsung jadi teu kira-kirana diurang-urang ieu jadinya buahan teu kadang-kadang aya buahan teu nya ngan lolobana aja jadi diurangi malah dinyaritakeun di negara batur lain nyaritakeun di negara naon padang pasirnya imah diurang ku Gusti Allah teh dibere tanah anu subur sakali nancepkeun langsung jadi alhamdulillah sebab-sebab hirup jadi sebab-sebab hirup dibere tanah anu subur dibere cai anu loba nu berlimpah piraku urang teu syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu mana eta nikmat nikmat teh kurang kudu dijadikan fasilitas pikeun kumaula ka Gusti Allah Subhanahu wa taala lamun teu dipake fasilitas pikeun ibadah ka Gusti Allah maka urang jadi jelma anu kufur teu syukur kana nikmat Allah Subhanahu wa taala urang bisa hirup siga kieu urang bisa sehat syariatna sebabna hukum sunnatullah teh nyata urang loba ku Gusti Allah dibere sebab-sebab untuk hidup ya. Di sebab-sebabna teh loba dahareun minuman kesehatan eta sebab-sebabna eta teh sadayana oge nikmat ti Gusti Allah ja'alna lakum fiha ma'aisha dahar wae minum wae lamun des, lamun keur gering kumaha ngeunah moal moal asup moal moal jadi vitamin moal jadi nutrisi henteu kitu ya eta ti Gusti Allah sadayana qalilam madzkurun seutik pisan jalma-jalma anu sarukur ka Gusti Allah kana eta nikmat ta urang teh ulah sampe jadi jalma-jalma anu kufur kana nikmat Allah Subhanahu wa taala kumaha jadi jalma kufur teh henteu sagala nikmat ti Gusti Allah teh henteu dipake ibadah ka Gusti Allah eta namina jalma anu kufur nikmat naudzubillahi min dzalik ya mudah-mudahan ya awasan ayat-ayat Al-Quran sing nambih-nambih yakin orang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sing nambih-nambih keimanan orang janten langkung-langkung tambih-tambih kakiatan anak amin ya Allah ya Rabbul Alamin wallahu alam bisawab wal marju wal ma'ab rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi al فاعنا ربي فاقهنا وفقه أهلنا وقرباتنا نام أهل القدر أنسى وذكر مع أهل القدر أنسى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل خير ونكف كل شر نهض بالخير ونكف كل شر ربنا أصلح شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا رب نار السرور منون واغفر السر أنت أكرم من ستر واغفر السر أكرمًا ستر وصلاة الله تغشى المصطفى حق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء
alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil gurar masabihil gurar Allahumma di nabi hudaku ja'alna amin insya'alaikum warahmatullahi wabarakatuh walirin siwaku lalu ja'alna amin khulafa amarku wa asok Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu alaihi wa sallam wa Muhammadin wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa lamma damma min amli insyarani ala mashhur alaqwalil marbiyyah. Tuwfiya bil madinatil munawwarati syarif. Abu Abdullah. Wa kana qad jada sami akhwalihi bani Ali min al-Qaim wa al-Najjariyah.